Kabayan diuk dina golodog, nyarande kana tihang bari nundutan, tuluy ngagoledag di harudung sarung. Aya imah sisi lembur mencil pisan, kusimpe hateup eurik bilik awi butut pisan. Teu agreng nu bogana mangkabayan geus kasohor beut aheng. Mangkabayan huleng jantul taya gawe, kaleukeud unggal poe luntang lantung jeung nundutan. Ngagoler nagolodog sare tibra, nyanding tihang nyang geye. Dua budak Ima Neng kaluar bari ngaromong tarik, parebut lang layangan, kabayan ngulisik kagarowahkeun. Kurang ajar marana bet ngagandengan kami nu keur bersemedi, terus tunjung mana babanyit rasakeun kami yang nampilih. Punten Mamang Kabayan kuring teu tata titi. Heung ku kami marana dibere ampun ulah rek mindoan talak madak bari bin batang ulin mending ngepalkeun di imah. Yaktos pisan sim kuring teh tambuh laku hoyong masakola nyiar ilmu ukur impi. Kuring miskin walagadna alus pisan. Eueuh kutan maraneh teh kitu, mun hayang sakola isukan ka dieu deui, ulah poho bari Terus Mang Kabayan, suwer Mang Kabayan. heueuh. Ima Neng curingha, silih pelong bunga. Uing nu sakola. Ima Neng datang kaburuan imah kabayan bari nangkep babawaan, bubuahan kadaharan sejen, tuluy sarila hareupeun golodog kabayan mukakeun panto bari heuai jeung gigisi, tuluy diuk ngagolodog nundutan deui. Sampurasun Mamang Kabayan, uing Neng datang deui. Keheula kami lulu dagelan sakedeung deui eta naon nu dibawa. Main jeung kue. Di kuring mah kudu yogurt we jeung permen. Ayeuna mah urang dialajar itu, kami nya guruna sakola mah kudu-kudu, nu penting mah bisa ngitung di sana. Angka 2 ditambah okeun jadi sabaraha? Jadi 4 punjul hiji merenangna nyaeta disebutna 5 ditendeuna 1 tilu, pek hitung sesana. Tinggal 2 eker kuring, anu hiji yak dibikeun ku si Neng. Wah geuning maraneh calakan syukur takis jeung motehan parati ngorehan rezeki. Mangga ieu sesana haturan Mamang. Ayeuna mah jeung baralik poe isuk urang hanca apakeun kade poho ngitung teh ngolah pikiran. Nilang tata aturan lain keur ngalakan baturan ceuli puru lain. Ditampi ngaturkeun nuhun pisan. Bisim kuring bunga hate kenging luang bisa milang. Minalangka aksara-aksara. Lapang dipake adigu amalkeun kabalareo.